Artil. Duha bari itil sih masih. Tartil warot tidil Qur'ana tartila di bahasa itu. Baca tartil. Ari Quran teh tidak kecap qira'a ya Qur'anan. Sa-Quran teh sabaraha ayat? Sa-Quran? Surat teh Quran dilungsurkeun di dua tempat. Di Mekah jeung di Madinah. Terus kali gitu. Masih ada ya? Salah apa? Oh. Quran dilungsurkeun di dua tempat. Quran lamun henteu di Madinah. Quran suratna 114 surat. Suratna timimiti naon? Timimiti Fatihah nepi ka mana qul teh 114 geus tak hitung can. Tanya. Ayatna 6.000 600 66 ayat. Katalah lima kita kurang atau Quran mah. Genap ribu, genap ratus genap. Mana nu genap ribu, genap ratus, genap puluh genap teh. Genap ribu, genap ratus genap teh lawan wae. 1000 ayat amar. 1000 ayat amar. Lalu amar tadi perintah. Gitu. Kita sholat, kita puasa, kita zakat dan sebagainya. Perintah. Ulah ngomongkeun batu, wah kabeh teh 1000 ayat. Ya ngayaoskeun teh parentahan. 1000 ayat nahi. Naon nahi teh larangan, ulah minum, ulah mabok, ulah zina dan sebagainya. 1000 ayat. Tilu wa'ad. Wa'ad teh naon? Perjanjian. Janji dia mau amal soleh ku abdi kasurgakeun, janji Allah. 1000 ayat. Kaopat wa'id, awas. Wa'ad batari naon? Perjanjian. Wa'id mah ancaman. Ancaman 1000 ayat terangkan ancaman bila mana orang ke amal soleh, bila mana orang doraka dan sebagainya gitu.
5 ikhbar. Ikhbar teh cerita gitu. Lalakon para nabi, para umat anu baheula diceroskeun dina Quran kita. Kisos nabi anu na Quran. Seribu ayat kabilap amsal. Contoh. Jalma nu takwa, jalma nu taat, kumaha contohna, jalma nu maksiat, aya contohana 1000 ayat. Jadi sebenarnya tah bila maksudna ke dina maca Quran teh urang teh minimal tah perhatina teh eusina teh eta Quran teh kitu. 7 netelakeun halal haram. 500 ayat tah nerangkeun Allah tina Quran teh tah ieu halal ieu haram. Sabaraha ayat? 500 ayat. Kadalapan nasih kuho, nasih mansuh gitu. Kumaha sih maksud teh gitu. Anu tadi nama halal dimansuh jadi haram. Contoh nu kapungkur mah meunang anu dilanceuk dikawin oge gitu. Tak ayat eta teh disalin. Terkecuali urang lamun geus maot gitu. Urang boga pamajikan adi jeung lanceuk baheula mah meunang itu dikawin duanya tah. Ayat eta nu meunang eta aya mah henteu dimansuh ngaranna dideret di bahasa Gaya teh. Dideret eta teh. Lamun teh mah kebenaran urang boga pamajikan adi lanceuk kitu teh. Lamun urang geus papisah, fungsilah papisah atau naon? Atau maut boleh kawin kadina aya bahasa turunna hanyang tapi lamun hidup keneh mah urang teu pisah wayahna teu meunang dijama gitu di naon di candung duanana haram hukumna itu adi pamajikan aing geulis lebar bisi ku batur gawe teh urang teu meunang eta naon ngasih mansuh sabaraha ayat eta 100 ayat. Seperti asal bangke teh haram ngan ku sabab madarat kah gitu. Bila mana ku urang teu didahar ka bangke teh bangke naon teh barang teh urang teh kaleuweung barang kaleuweung urang linglung dina weung teh gitu aya we bangke badak atawa naon batur teh gitu. Lamun leuwih ka teu didahar ku urang teh di antarana ruh urang kaluar teu naon tah. Lain hukum jadi halal tapi meunang sabab madarat. Lain hukumna haram jadi halal lain tetap hukumna mah dan meunang. Seperti urang initan keluar kota bulan puasa gitu. Lamun urang hayang teu puasa, hayang teu Jumaah initna kudu mah imsak. Masuk subuh. Ulah geus bada subuh. 50 kasebiji kasalapan di Al-Qur'an diceroskeun tentang doa tahmid. Lalu tahmid teh muji istighfar. Sabaraha ayat eta? 60 ayat. Eusina Quran teh bieu tah 6.000 ayat teh bieu. 1000 ayat amar parentah. 1000 ayat nahi larangan. 1000 ayat wa'ad perjanjian. 1000 ayat wa'id ancaman. 1000 ayat ikhbar berita itu. Mata disebutkeun surat khobar itu berita. 1000 ayat di contoh 500 ayat
halal halal 100 ayat ngasih mansu 60 ayat terang zikir doa tahmid istighfar kita kena program ayatnya Quran teh tah ketika orang maca ayat Quran teh geus lempar geus mereka enggak orang teh panteu apa gitu kata tapi teh panteu dibejakeun bila itu teh orang teh pan maca Quran teh loba apa hatina lampang kene kurang oh ieu teh lampang urang mah maca Quran teh kageun ieu mah gitu oh ieu tentang tauhid Quran teh gambarkeun tauhid tulis gambarkeun berita gitu di antara teh urang teh apa hartina anu bieu turunkeun 6.000 ayat teh memakan waktu 22 tahun 22 tahun 2 bulan 22 hari lampangnya kurang bahasanya 23 tahun dilampangkan 23 tahun perincian apa 22 tahun 2 bulan 22 sok lampangnya sebenarnya 23 tahun orang masih lampangkan wae ala apa dia gitu ala eta apa yang dipaskeun 80 gitu dibulatkan teh henteu sekaligus tiga teh sesuai jeung munajaman teh urang mah dikredit sesuai jeung keperluan maka ketika zaman junjunan mas anu mabok teu ada digeunggeureukkeun atepeuheun da cara turun ayatna gitu. Jadi mata kurang lamun gageunggeureukkeun teh Allah ge 3 kali 3 pertemuan gitu. Lamun bahasa ayeuna mah diperingatkan, disuratan didatangan. Itu langsung, yo haram gitu. Itu langsung Allah Akbar dibulingkeun gitu. Beak atuh. Proses. Berarti eta jang urang jadi ilmu bila mana urang ngageureukkeun beureunana jang pribadi. Jang grup, jang keluarga, orang step by step, tongsa kaligus, di antara itu. Heula gitu. Mana contohnya? Contohnya di antara teh gitu. Urang boga pamajikan, boga anak, kudu kak belake koe salah ponokeun heula. Cara panjang heula gitu. Bertah. Atau aina di imah macam bisa di luar untuk orang kayak situ ukuran ulah telegeus teuing di lawan kudu bijaksana sabab sanajan ditutupan oratna gitu ayo ningalina sentimen mah kakak dibukakeun ku hate teh gitu. Bala mulut anu saya naik jilbab. Padahal tertutup di badan baturnya. Ngan X itu baheula teh gitu. Itu ditahanjangan teh ku hate gote mah. Ku hate kotor mah. Posok kitu nya. Pagawean teh gitu tuh. Itu bisa baheula buka belake kayak mah euy. Sebenarnya ingat kaya yang benar kayak gitu kan paling itu geus rapi hati urang kok kotor bukan ditanyangan saya itu geus rapi ku sahabat urang kok kotor palingan urang tuluy enak dina masa naon dina masa jilbab masalah jilbab teh aya nu haramkeun eta teh naon nutupan teh aya nu henteu ya di antara teh gitu urang tong eta tong ekstrem teuing gitu maka kudu soheh mah kudu cager mah naon nu cager mah hatena sabab hate teh cager mah alus ngabelah di musuh di alus usabab hatena goreng teh soheh ya gitu alus tapi
dia terku alus nate di musuh orang gitu. Jadi goreng. Jelema syukuran yang orang cepat resep ke jelema eta teh gitu. Kayak kahayang jelema syukuran naon. Ya kan? Aya kahayang. Bagi-bagilah apa ini korupsi. Ya. Alus teh gitu. Ngan berhubung eta kaalusan teh di jelema nu teu dipikar sepurang, kaalusan teh berhubung jelema nu dipikar nyawa kurang jadi teh alus. Goreng hati urang usah bab goreng hati urang batur alus teh teu jadi alus goreng. Kunaon urang ayeuna mandang mun jelema dikuburkeun peuting cok beda tingalian kunaon. Alus nu beurangnya dijamin nu beurang menang ridho Allah lu peuting disiksa atau sabalikna. Perlu kurang diletakkan penting nu Allah beurang lain nu Allah nu mau tadi malu Gusti Allah kunaon urang boga pandangan eta tinggal di situasi jeung kondisi harita teu meunangkeun ti penting teh baheula atuh beurit euy jeung poek jeung naon lamun baheula listrik can aya tuh enak ngagali kubur ti penting lu bakal kancong cokor madarat kebon awi jeung kumaha diabringkeun eta mendagangkan eta mah hareupeul apa teu keung mah itu gitu. Jeung sok naon teu dibedakeun. Bahkan alus teh. Itu lamun sekiranya geus kumpul kumaha tuluy teu matak madarat. Mun tasik mah mah penting langsung. Sabab di tiap DKM teh nyediakeun lampu. Jadi di pemakaman teh masih ganti beurang kieu. Mana eta pimadaratna. Tah lamun penting ya tadi ukuran anu parweknya teh sesuai nya jaba poe coba hujan gede kumaha makruh. Terus tuh ya urang sok beda tadi identikna urang lamun maot ti penting dikuburkeun percis pan gitu. Muti beurang NU. Anu maot ti penting euy rajin berjamaah jeung salat percis we itu. Asa goreng, ieu NU tara salat ka masjid naon anu sebelah tiburan. Ulah mikir. Ulah urang osok ka pangaruan tunggu kan itu. Jadi ditinggal dia tetap urang sikulo pada gitu. Ada apa gitu? Kalau mau Pak eta teh nu mau teh umurna nu penting oge nu urang, Pak. Alhamdulillah sewa, Nabilah sewa, surat kahora baru terima itu. Taro, anu persatuan yang identik lah ka Imam Maliki, ka Imam Maliki, urang Imam Syafi'i ketika urang jago goreng ya, berkait-kaitkan goreng ka Imam Maliki, dengan Imam Maliki geus jelas. Imam eta pek silahkan. Urang deuk ka mana-mana ge, kanjang urang cing legowo we. Beurang penting yang mungkin Gusti di hapunten cing bawa iman Islamna lah hese gitu. Lu teh. Da ari anu menang rahmat jadi rahmat Allah nama dan dalil kuditalkin keunana diduakeunna iradah Allah na geus diheuraan kan. Nah kira-kira halus kurang boga tekad gitu jelema maot atuh kurang yasinkeun ditahlilkeun tah gitu boga we tekad tah yasin jeung tahlil eta ngekakeun ilmu rahmat Allah lain intina iradah Gusti Allah. Seperti urang salat tobat, seperti urang maca istighfar, kade eta teh deuk maca istighfar, teu maca istighfar akur cek alus. Sabab jelema dihafal ku Gusti Allah mah kudu istighfar. Sayyidina Umar kumaha? Jegara kafir, asulisan. Istighfar teh. Khalid bin Walid kafir. Jadi Islam istighfar teh. Itu mata kelin tetanggelan kana istighfar da tetanggelan kana iradah Gusti Allah. Urang meunang tobat ulah istighfar jadi jaminan urang gitu. Nu jaminan naon? Iradah Gusti Allah.
anu jaminanna mah tinggal nu tercatat di kodong mubrom. Jelema santai-santai tapi hidupna beunghar tinggal. Usah di kodong mubromna ripuh. Getol oge. Ripuh tinggal di roda halosna. Berarti sabab lamun ena ngukur dunia di arah ku capek jeung ku kesang mana nu pageulina bubuhna. Tah dipamekeun ke sikal mobil euy. Ngesan? Capek. Ku eta. Anu panglebagitna sesuai jeung capekna. Lamun di tukang bangunan, tukang ngadukna kan ku. Buktina mah saha dengan kakak pemborong, ada gede duit mah. Tempat tiga. Bisi urang ngukur. Ngukur urang di antara teh itu menang dunia teh kumaca sampena kumake kesangna bakal hari gitu. Anu Pak justru harus nang tempat ngesang sih. Tempat capek lu sedang nya. Sok ngambil cadu naon-naon ukuranna gitu. Mata iroda, tinggal iroda, awalna teh urang suka kadang poho. Tayana ketika yaon rubah kan sudut pandang urang teh gitu, urang jahiliyah antara maut anu di urang ganti peuting ti beurang urang Cingapur. Eta teh dulu urang anu beurang ditanyana wa ma ikhwanuka, nu ti peuting sareng wa ma ikhwanuka. Untuk ditanya uang apa partai Yuka mau tegakkan partainya tapi dulu tegakkan teh muslimin muslimat mukminin mukminat kita dulu abdi maka anu disebutkan sohib anu disebutkan balad ya. Bila mana urang bunga, manehna milu bunga. Bila mana urang sedih, manehna milu sedih. Bila mana urang bunga, pamajikan bunga, anak bunga, dulu bunga, teban urang. Allah mah gampireun mah ilmu anu korban tipe-tipenya. Ngabah kita butuh lagi pokok. Ya Allah. Karim. Itu itu kan hijab. Hijabnya teh gitu. Jaba urang teh mantuan nguruskeun capek. Jaba di hati asa alus kurang itu dia. Ripo padahal. Nah, mayit teh ya. Bila disebutkan balad ya, disebutkan baladnya era teh bila mana bunga milu bunga, bila mana sedih milu sedih. Lamun teu kitu bahwa aduh eta musuh hayu dek pamajikan dek anak. Bila mana urang bunga, pamajikan bunga, anak bunga, bahat urang. Bila mana orang sedih, pemajikan sedih, anak sedih, eta anak urang. Bila mana sabalikna mah misi anak misi pemajikan dia lain, eta musuh. Lah, kemudian ayo tulungan ku Allah mah urang putih berang putih putih hayang anu akeun. Teu milu urang teh kumaha kerja. Tuh, Allah mah bakal punya ahnya kali itu untuk milu ngamalian untuk ngurebkeun untuk Allah teh rahmat mereka usah dihayangkeun urang mah jeung ngadua. Coba lamun urang di imah kali itu untuk ngeluarkan tanya, bisa nggak usah apa? Ya lu goblok-goblok milu segala rupana tapi asa harus diberas. Aduh ya. Maka hubungan akidah mah lebih daripada hubungan darah.
rasakeun urang hubungan akidah lebih daripada hubungan darah. Hubungan darah sama orang NU, dua orang persatuan asa lain sih. Tapi aku akidah mah. Ya. Ya merasakeun urang gitu rasakeun. Nah ketika perkara urang pasti asa teu pati pede euy. Tempat pede gitu. Padahal mun ditanyakeun teh alus di beurang, alus di peuting. Aya madhabannya. Atuh kumaha carana urang supaya ulah sebab lamun urang ngaluskeun sasaji berarti urang teh goreng. Jama-jama anu sore mah ketika ngantunkeun teh mata dina keterangan ge ulah 3 jam teh kali. Mayit teh geus diurus ulah 3 jam teh. Kaelulah tuh jam 11 jadi mayit dinapkeun teh ulah 3 jam sore mah. Kumaha? Kodi muni, kodi Gusti abdi engakeun. Anu soleh mah. Sabalikna anu teu soleh, ya dikamanakeun itu kalau dikuburkeun. Anu soleh mah justru hayang buru-buru, kodi muni. Tapi anu teu soleh. Masih kira ceritanya gitu, urang yang boga hutang saya, tempo dipanggil belum boga hutang, anu siap mah, belum banyak. Itu siap mah kan alibi. Akhirnya dek pendak jeung Gusti Allah anu siap. Hayang pisan menang. Kodi muni teh Gusti abdi engakeun, penakeun, abdi penakeun. Naon ieu kalimatana kasayana tiap detik, tiap menit, tiap jam beurang beuting karaos kalimatana abdi hayang penak jeung nu nikmat teh. Lamun urang yang ngaliung 100.000 emang 100.000 saurang mungkin bertak aya nu hayang parisan meneleng aya. Aya teh. Aya hayang gitu. Aya teh urang hayang gitu. Ieu teh jelema bager-bager teh sami usah. Cing sok ieu urang udara teu meuli kumaha paparinti teh urang hayang pan. Pernah jeung nu paparin ieu kalimat. Mang Dadang boga keluarga, Mang Dadang di Mekah digawe jadi supir. Kemana? Ke Mekah jadi supir. Eta di Mekah tempat tinggal lagi. Sanes. Ketika Mang Dadang awak nasihat, mau duit gede, hayang buru-buru balik. Pasti hayang balik ke Indonesia. Indonesia. Anu ngesepir mah kumaha suruh persiapan hayang buru-buru balik. Eta tinggal di kamudi kuat kamudi kita. Duit gede awak ripupan hayang we. Tepat tika banyak kena kamudi ngeunah macet udah 8 jam. Ingat Cimas Danang we katain tapi teh itu terus beres dua aja. Padahal hayang buru-buru. Mentak tempat kumara, tempat sementara dunia hayang buru-buru. Dunia hayang buru-buru, gitu urang hayang penak jeung dunia. Ika rasa tu paparina gitu, urang dijamin, pamajikan dijamin, anak dijamin. Lapas urang, lapas pamajikan, lapas anak, tuangeun urang, tuang pamajikan urang, eta paparin sendakana. Hayang urang sowan kadang-kadangnya. Urang sowan ngan beda mandang pamerek ti sahanapeun jeung pamerek ti saluhureun. Haji Aceh boga tanah di kampung da poe di pelakan hui dan sebagainya. Ngalangkang geus boga teh ka dieu ngirim hui mun 3 kiloan dan sebagainya. Jadi itu ngapain mah 40.000 ngongkosan 8.200. Ya, sok. Muasa takang kok sudah kosan-kosan acan mah. Cadu teh. Lu euy ieu mah ongkosna bener. Ya. Yang jajana gandara kumaha-kumaha. Tu ti sahanapeun ukur kitu kan. Tapi ti saluhur.
Urang aya mintokeun doa, urang maca shalawat dan sebagainya disebut urang sungut anu neraka, sungut tadi bau jengkol. Sungut tadi bau jengkol. Itu ngirimkeun naon? Itu ngirimkeun kangkung peot. Kalau nu beunghar mah mau dikirim kangkung deui dah euy. Insyaallah atuh. Nu beunghar mah minimal dicairkeun, Mas. Maka jelema bila mana menang blus urang ka alam kubur, alam kubur teh lain beres urusan, karek ngamimitian urusan. Bila mana di alam barzah urang sama, hampang kedua hampang. Bila mana sub urang ka alam barzah salamet hampang kedua teh hampang. Maka kena urang iman, kayak iman ka Gusti Allah, iman ka malaikat, iman ka Rasul, iman ka kitab, kabeh iman disadarkeun ka Gusti Allah. Maka ditanya tentang keimanan we, teu iman menjadi peplek kitu. Iman ka saha? Ka Rasul Allah, iman ka kitab Allah, iman ka poe akhir. Teu eta mah terus iman mah jadi genereng. Aya kalusanana tajena tedang euy moal poe Jumaah teh. Ceuk keterangan bila mana jelema maot poe Jumaah aya nu kalusan, aya kalusan teh apalin jelema. Maka dialpis ku keterangan gitu. Sisa jelema anu maot poe Jumaah atau malam Jumaah bakal dihampangkeun sisa kubur. Aya amal urang teh apa kana? Teu sakur-sakur. Dan pada ulama Jumaah teh sampai Kamis, sampai Sabtu, urang itu kan hari poe Jumaah teh sampai ke Kamis sampai Sabtu jang batu mah Jumaah kabeh. Dan jelema lumari fatwa poe Jumaah ka. Bedana teh urang bila mana urang salat di Masjidil Aqsa sarakaat sama dengan 500 rakaat. Bila mana urang salat di Madinah sarakaat sama dengan 1000 rakaat. Bila mana di Masjidil Haram 1 rakaat sama dengan 100.000 rakaat. Jang urang, jang ahli Allah maka bagi haram. Kan itu kena musyadah dulu ya tuh. Yang matur mah gitu. Urang mah pengertian urang awam mah anu ngaran poe Jumaah teh samemeh ke Kamis. Sanggeus ke Kamis sampai Sabtu. Mata aya bahasa poe Jumaah mah ngais. Ngais kana Kamis, ngais kana Sabtu. Mata disuratkeun jarah oge Kamis, Jumaah, Sabtu. Bila mana jelema jarah dina Kamis, Jumaah, Sabtu eta lamun dibuka sapakeun ku Gusti Allah bakal katingali da sohibul jariah dari jarah. Ayo urang pas jalan tinggal ke mana? Ingat itu ingat ka guru ka Haji Ingi rahimahullah. Euy da urang jalan ka Wali Songo adalah Wali Songo teh kabur lah kumaha teh urang jadi kabur per urang lah mandur teh cari cewek. Kumaha kira-kira bakal lompat lah. Heuh enak jelema sareng saruci kitu kumaha disapulkeun urang kudu padoraka ada. Can tobat. Heuh hati oge. Aduh. Hati gitu logika teh. Sore mana-mana teh teh apa ngamal amal biniat teh apa gitu. Naon sababna sabab jarahna teh caang teh kuduna man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu. Bila mana jelema permulaan kana sagarupa caang konek eling ka Gusti Allah mimitina maka tungtung-tungtungannya bakal caang. Muntah mah tadi hidangna urang ini tadi. Lamun dina mobil motor mah tadi panasanna di langsung. Udah mah di lempeng teh tah
Itu orang teh dipimpin teh ku saha ku Jokowi urang teh dipimpin teh gitu pimpinan urang teh ieu teh jarah teh ngaha ti setan ngaha ti nafsu ngaha ti akal ngaha ti hate ngaha ti sir eta kudu diperhatikeun urang mah sebut teh kan itu eta kudu wa ida darabtum fisabilillah fatabayanu bila mana malik beberakatan fatabayanu cing jelas heula tah gitu dipimpin kunaon teh urang teh bila mana urang teh bebe ida darabtum fisabilillah fatabayanu bila mana urang punya planning naon we gitu ya deka maksud naon we urang teh memeh rengkah kumaha urang cing jelas heula deuhan Allah Al-Qur'an tah di darabtum kaduana patawakal ila Allah. Dulu urang tawakal ka Gusti Allah. Ida ajamta syai'an fa yatawakkal Allah. Bila mana orang punya planning apa saja, utama ku urang heulakeun fa tawakal ka Gusti Allah. Selamat mangga, cilaka mangga, lancar mangga, mangga, hasil mangga, hasil mangga dan silakan tawakal. Jadi teke. Jadi mau apa yang duit dia mau tawakal. Batawak kalau kecapnya beramal maka kudu tawakal. Budak orok tinggal kita tawakal kayak gula ka bapana ya. Bila mana hayang kalimatan oh gitu. Ya, ini seriknya. Hayang isu. Cuma ilmu ke bau pana di sisuan isu. Si Mas Paliman mah tawakal maksa. Nenek lagi maksa. Orobek tak tahu kan lupa anti kematian itu di sana ada orang anu mawat kompak kabeh rumah Bandung kan rumah bisa tuh ayat-ayat teh di mana di boyhan hayang dikuburkeun beurang hayang dikuburkeun peuting usaha itu tapi eta kompak kabeh halana inisiatif langsung biasa orang suka gali jodoh ku harap nya deku orang nya karompak bila mah deku ngan bener koning itu mayit mata lokal teu disada eta ku malu hirup ta urang ge mun isku kumaha Allah we kitu geuna maksud teh kitu gitu wah bisa krisi ke naon-naon di sana gitu nges dengan sendirinya we gitu lamun teh mah urang tukang ngamandian geus persiapannya bisi di mana urang ku urang terus persiapan di mana nya kitu dah di mana mau tadi anu di mana kuburkeun gitu ya aya pamentan ti mayit teh geus spontan nikah teh aya hayang dianterkeun teh abi anterkeun eueuh jadi anu mah tah anu maot teh kumaha anu maot mah gitu tah urang cing maot teh kumaha jelema maot mah kumaha Gusti Allah tah urang teh urang hidup oge kumaha Gusti Allah sanajan di yasinan sanajan urang di tahlilan urang sugih jadi tahlilan kan ya bisa boga tekad saramat ku yasin jeung tahlil lain kalau dah Allah eta urang menyelamet tuh tobat oke tahu orang kadang-kadang sok cicing bila mana teu ditahlilan teh sampurna urang ya urang sia teh mah juga kucing we mau teu kita teh muncul hei anu teh pan amal urang urang tapi paling ben kumaha oge amal urang kalau teu limpia batur anu dipigawe ku urang alisa insana ila masyarakat
jelema mah kumaha ku dipigawe kehirupna. Maka aya ahli Allah ketika pupus di pikiran ku ahlinya amak. Naon sih aing teh baheula teh diajar kieu mapatahan kali. Mun siga ngabungkeun pek, mun siga mapatahan kali awas. Buka kekuatan. Terus bukannya hari kita. Sebab di dunia lagi lah ngesnalakin harap. Di dunia lagi ada ditahakin dari papatahan. Di dunia lagi geus daek di papatahan. Urang ngaji, kita bakal ngalawan, menang, gua tahu mah. Marrabuka siapa pangeran anjeun? Mana aing teu apa aing teu diajar jadi tauhid dari mana diajar malaikat pun malaikat teu diajar. Maka yang nanya siapa? Luhur mana malaikat teu diajar tauhid. Urang mah diajar. Maka ahli Allah nanyakeun deui pada tertib, malik nanya deui gitu. Gusti, kakak malik nanya ka abdi eta. Kumaha eta? Salah mah ulah kasih kali kitu nanya lah malik. Urang di bidang ahli nanya urang. Adi Aceh di bidang ekonomi. Ya. Sarjana ekonomi karek papatan ka urang pan diseurikeun. Da mah make teori hukum urang teh praktek. Maneh pinter we bisa ngomong praktek apa encan. Urang ka malaikat diajar tauhid, malaikat kabedakeun malaikat diajar tauhid teh. Pan malaikat mah iman matbu. Iman lagi tobe atuh langsung iman gitu. Dengan sendirinya ditarik ku Gusti Allah teh gitu. Keimananna teh imanna mah matbu tanpa diajar eta mah urang mah pan diajar. Mata luhur mana? Dia malaikat. Betul mesti diajar itu. Tanyakeun ka malaikat eta, ya wujud arwah sebiji gitu. Mau bisa malaikat tetep diajar. Tapi urang diajar wujud. Aya wujud idopi, aya wujud nisbi, aya wujud arifi, aya wujud ariyah, aya wujud dorpiyah, aya wujud tabariyah, aya wujud mutlak, aya wujud mahdoh. Loba urang wujud ku ngaji malaikat mah misalnya mas, kasih diajar malaikat tuh pesantren malaikat gitu mah. Di Malakut pesantren atau hidayah Al-Jibril. Jadi anu kurang badungan. Jadi sangat-sangat kurang kacida. Lamun urang kafir mah kana neraka meujeunna, tapi lamun urang Islam urang iman kana neraka. Sabab naon? Aya kabejakeun kunci neraka we eueuh. Eueuh nya. Ay kunci surga aya. La ilaha illallah miftahu jannah. Ieu geus dibere kunci da berlaku ieu. Urang teu asup ka imah kuncina geus dibawa. Urang euy asup ka magang ka imah mana cokot ana. Tak kuncina teu kitu bisa asup. Terus bere kuncina ay kafir mah kuncina tuh. Jadi asa kacida gitu. Lamun teu urang teu kasur sebab urang juga kok kunci ngan tolong kuncina kudu utuh kunci teh kok kunci teh kudu pas kali kuncina teh gitu ulah ya rege ya mun rege masuk kamu bintang do masuk bintang masuk bintang kalau butuh ka makhluk butuh kayak bintang gitu bintang pengakuan gitu cidik Gusti Allah tekankeun nanggaru urang bingung mau asup gitu. Da kudu utuh mah kudu pas. Beda gitu katanya Mas sosina katanya jeung nu awewe gitu. Nu awewe mah tuh ieu kali ieu nu awewe asup kabeh. Elastis awewe. Wah, sini semua. Pakai berai mas. Lu Mas Pariman, tuh, sekali. Asup kabeh.
Tetap ujung-ujung peot di sini tuh badage kok emang di dahar sadigayem. Komunitik awak lah, badan oke. Bagaimana beros digayem. Dia ada Iqbal. Jadi Quran teh seberapa 114 surat. Diturunkan di Mekah jeung di Madinah. Genep 600 ayat. Memakan waktu 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Anu genep 1000 ayat perincianana 1000 ayat tadi. Perintahan. Amar ngaranna. Perintahan teh bahasa Arabna amar. Maka bahasa ge pemerintah menunjukkeun. Maka aya negara amarta itu pemerintah. 1000 ayat amar perintahan, 1000 ayat nahi. Nahi larangan. Maka aya amar perintah makruf kalusan, aya amar makruf nikah kala kalusan, nahi mungkar mencegah kepada kemungkaran. Ayatnya sarua 1000 ayat. Terus wa'ad ancaman di Gusti Allah tah di Al-Qur'an teh 1000 ayat nerangkeun ancaman teh. Wa'id 1000 ayat nerangkeun naon? Wa'ad tadi, wa'ad naon? Perjanjian, wa'ad teh ngaranna perjanjian mah. Wa'id naon? Ancaman 1000 ayat. Terus kabar, berita tentang para nabi yang terdahulu, umat-umat yang juga dahulu 1000 ayat. 1000 ayat ini naon? Amsal, contoh amsal. Contoh-contoh di umat-umat terdahulu. Terus 500 ayat. Nah bedakeun dengan ayat eta nerangkeun naon? Haram, jeung haram 500 ayat. Halal jeung haram 100 ayat. Nasih jeung mansuh gitu. Nasih teh di mansuh, nasih mansuh teh ayat anu asalamna di mansuh ku ayat sede. Itu tadi contohnya baheula itu memetakeun meunang anu lanjut dikawin dua akhirnya temenan urang kapisah we mah mati we mah geus papagatan urang jeung adina geus papagatan dia tuluy kawin ngajek ka meunang seberapa 100 50 berapa ribu 200 genep ayat raga naon bu dikir geus genep ayat ternyata gitu urang bae ulama geus pindah di bejalan beneran ayatnya hese ya Pak cing istighfar istagfirullahaladzim macam-macam gitu dan kedua doa uni di Korea urang hese geus bageul ulama masa sia kalau pati Allah urang geus genep ayat ternyata naon sia kedua doa ayat Qur'ana urang bingung cing mana gaduh dari Qur'an istighfar mana istighfarna dikir pangkuni adrukum wasuli walata purun gitu orang teh apa mata ketika orang baca ayat Qur'an teh gitu gitu nerangkeun tah tauhid nerangkeun bisa nyatakan ieu urang teu apa harfina itu minimal. Ulah naon apa secara global Quran. Kade ieu Quran anu ieu urang sok dibaca teh kade lain fotokopina gitu kade. Isi bacakeun fotokopina lain. Sebab Quran teh aya kalam dal, aya kalaman madul. Kalam dal ieu nunjukkeun kalam madul Gusti Allah. Kade ayat Quran teh Allah berfirman, "Hei Nabi Musa lain kitu." Kalam Allah teh. Ya ayu
Di Al-Quran depan uyumul arti ya ayyuhalladzina amanu hei jalma-jalma nu iman gitu kunaon. Nah atuh eta kahartieun. Eta kaharti apal Quran teh eueuh hurupan. Eueuh titikan. Baris lagi eueuh tapi berkah ke hati. Hati we malaikat Jibril teh jauh hati we diwajian kitu teh Nabi teh. Lah atuh contohna urang we aya nu hurupan, aya nu soran urang ka hati teh. Hayang udud aya saranu. Hayang udud. Aya saranu. Aya soran. Hati gadieun. Yang ngingking. Hayang dahar. Aya saranu. Tulisan aya we. Tapi eta teh kan itu itu bisi kumaha dina sora huruf tapi ka hati. Hayang mekprek rupana lu. Serana lu. Ya muka. Berarti hati mah kageun ya. Kageun teh. Cacat naon? Rupan uang sarana itu langsung. Hayang ngaji. Hayang ngaji, aya sana wah. Daya soran aya wah. Tapi nu ngerti. Perumpamaan di semua itu kumaha Quran teh sora huruf tapi ka hati tah urang hati oge. Urang ketek di hati dijawab deui ku urang sok. Nah, Mantap gitu, dia namanya sudah bukan dia. Dia kumaha kan. Yang sorangan. What? Dia udah jadi usaha ti Allah ku Allah. Kata. Ti kata gana ti Allah. Jawabnya. Oh, dia orang ku Allah. Jika tulan dan kurangnya, ya kata mah ti Allah. Di tertentu di Allah. Nah jawabnya ku Allah atuh. Perasaan mah ketemu urang dijawab ku hakikatnya Gusti Allah. Gusti. Sopan urut gitu. Oh aing salah gitu. Aing dekano. Nunutan aya saha ya salah lu kan, asuran lu, kita ngerti jangan. Maka anu maut mah butuh ka makhluk dah, butuh dengan ka Gusti Allah. Maka seragamnya bodas bersih, gitu. Tekad Gusti Allah, sanajan diyasinkeun, sanajan ditarikeun ku hukum ge aya teu disoalkeun ku Allah. Atuh jadi anu nyalametkeun naon? Irodah usaha. Ya contoh Sayyidina Umar satu acara dalam Islam kumaha juga kafir. Kabanyakeun istighfar teu. Kabanyakeun tobat teu. Khalid bin Walid Wasi Hamzah tengah boleh hujung Hamzah itu istighfar teh tah nu kasar mata urang amun ningali kana ridho Allah urang teh aneh si eta biasa-biasa lo bari nyamolong tapi hirupna teh cukup teh aneh tuh jadi aneh urang mah aneh teh kok otak tapi kudu tauhidan mah si eta euy dermawan si eta kok kopet dulu lamun dibelasakeun mah itu gitu nah lamun di dieu teu mapai gitu dunia kalian teh aja ngali tasik kemudian teh kayak teh lawan aja tauhid tapi tauhid itu jero teuing teu hikam teu naon tauhid teh tigaan gitu tauhid mah tauhid tapi maot teh cek masalah teh anu maot teh kudu atoh gitu. Kok pan balik kalbur pan atoh lagi. Mau setahun teu balik pan lu atoh pan duit mawa beda sesorowan pamajikan itu pan. Jama dek balik disiapkeun biaya dari kumaha pan atoh.
urang gawe tuan, bujeng aya missing eueuh oge urang gawe tuan. Kumaha gawe tuan aku urang? Urang cing hayang mere, ulah hayang dibere. Ieu urang mengka agot teh. Kudu hayang me. Sanajan bukti nama dibere. Ya. Ada di atas langit kan, ukuran orang tujuan pokok gitu. Kurang teh hayang mere daripada dibere. Itu pokok. Sabab naon, lamun urang teu diniatan ku urang ayeuna urang hayang mere bakal timbul tobat. Eta bahaya teh. Ketika urang hayang dibere gitu. Timbul tobat teh ku sebab urang hayang dibere, tapi lamun urang hayang teu hayang dibere, justru aya hayang mere. Depol urang ngabring marhabaan, depol urang naon tahlilat, depol teu cocok sisubuhna da kusabab urang tomat. Jadi tomat tau kan. Da urang hayang diperlakukeun anu meunah apa nya teu diperlakukeun di moto. Mungkin tidak tomat bakal kumaha dina bakal menuntut. Maka urang ini diniatkan, walaupun kena bukti nama ke urang. Mungkin orang dibere, mungkin mere, tapi ke orang pun suka rasa kalau kadang-kadang dibere, kadang-kadang orang dia mau dikacirikan kumaha teh gitu. Tahu dikacirikan, jahe ramah urang, suruh pada dia tahu. Tapi kan jelema ngomongkeun kasedih oge kasedih kontrakan can bayar can perbedaan kumaha teh mere abrok ditarima di kontrakan dikecrikeun ngomong kieu gitu. Rasakeun ku urang teh kitu bila mana terjadi ka urang, terjadi ka dulurna. Sebab kunaon pangna timbul tomat teh. Timbul tomat teh tidak muslim gitu. Naon teh muslim teh? Hayang dibere ku makhluk, hayang dibere ku Gusti Allah. Pan muslim kain, hayang dibere ku makhluk. Lamun cek pikih Mas, lamun cek pikih teu tomat. Mang nono digawe, tuh diburuhan cek pikih mah teu tomat. Da sabab mere mangpa, Gitu cek pikih mah henteu kan eta cek pikih mah. Ngan lamun jelema mau gawe hayang dibayar atau mah ngaranna. Tapi cek hakikat mah jeung ngaji manglono teh kan jelema eta. Atuh naon? Taekeun, roja. Teu ngarep-ngarep tidurungan, teu ngarep tinitah tapi ngarep-ngarep ti Gusti. Urang bekerja kan memberikan manfaat ke lingkungan. Secara pikir mau orang kan dibayar. Ada orang banyak manfaat, keluarkan tenaga kan tidak apa-apa. Secara pikir, tapi cepat hakikat, pada teh makhluk itu. Bisa buka tekan, gitulah. Ulah tomat taikeun kana roja. Ai tomat mah haram hukumna, ai roja mah diganya. Itu jadi hakikat mah ka Gusti Allah. Jadi ketika nambah bayaran teh gitu. Ketika nambah bayaran jual langsung. Gitu. Alhamdulillah kual muti hakikat tanah Gusti Allah. Kurang alus dek kalau gua mah secara telah kajelang-jelang mah. Nuhun Gusti, reret rumah lah, nuhun bos. Urang mah nuhun bos, kok Gusti Allah. Urang bisa cicing cek dalam pengeula kurang. Gitu. Ka bos besar bunga akhirat lo urang. Gitu. Nah, wis itu maka kunaon wajar urang ucapkeun alhamdulillah tapi sabada mugi ka Gusti Allah. Tak urang sopo. Atuh mungkin leutik ku leutikna gede ku gedena teu berkah. Yaitu sabab naon? Ai kajelema urang berterima kasih jiga eta ai ka Gusti Allah. Padahal timu kurang kaberkahan kumaha.
jadi eling ya nah tekad gitu kita dijitu di Gusti main mas truk gitu jadi guru musuh wae rata-rata mata bahasa al ajalah minasayatin ari gusuh teh rusuh teh ti setan datangna teh al atani minar rahman ari bangsa urang penuh perhitungan teh maju berani diam waspada mundur teratur eta datangna ti Gusti Allah aing ngaplok pamajikan ka menang mikirlan tuh aing ngadek batur leungeul batur lebih kapasnya tidur benar tidak rusuh karena tak urang oge ketika urang dari nikmat Gusti Allah urang suka kadang-kadang ajalah rusuhan sedangkan rusuhana bijil ti setan bukti na bijil ti setan malah kamaluk kanuhunkeun ka Allah henteu depan pagawean urang nepi ka ayeuna aya nama mindsetna diganti ya 2009 itu ban 2002 hiji diganti ya cuma nepi ka motek kitu akibat terjadi gitu usaha urangna teu riadoh telah latihan riadoh teh latihan sabab teu diolah rasana nu diolah raga hukum mata bahasa tadi olah raga kunaon mah olahraga rasa teu kudu diolah usabab itu olah rasa kalau olahraga unggul gitu mata kejam ke batur ulah yang mau butuh kumaha butuh kain kejam sabab nu olahraga unggul rasa eta kudu olah rasa mah Sunda mah urang Sunda masyaallah urang tak dipeunyieun urang Sunda ku Allah lamun ceuk raga da eueuh keterangan Quran jeung hadisna ka ulama bila mana lanceuk can kawin adina teu meunang kawin da urang mah jiga harana ngeulang teh nya naon sababna rasa lamun rasio mah tah nya naon yang hubunganna Quran eueuh tapi rasa bisa kumaha deui nya ceuk aing sanajan di doge batur komo awal papanterangan ya. Dekul sebab hukum adat napakan bisa tambah rasa karunghal. Kotak goreng adat cuma karunghal. Itu daun adat itu. Adat hukuman gitu. Bisa tambah loba karunghal usaha bener. Ya, hari. Kalau didapatkan itu gitu. Kurang sabab makira rasa saku urang minum bapana saku marasa ti rasana euy mun main di bilang ku adina tuh eta lacip teh kumaha rasana sanajan pemain mah bisa kawin mah jadi tapi tetap dijaga sudah mati kan padahal mah teu aya pikiranna keterangan haram itu bila mana ena lacip can kawin ya kan ini meulan haram lalu siapa kumaha lamun dikeresakeun ena lanceuk memang telat kawin untuk umur 50 dah ieu adina geus 40 awe sopan hayang geus tahan mata teu naon jadi naon teu jadi kewajiban eta kumaha teh bisa kitu ukuran gitu rasa secara urang otak urang boga perusahaan karyawan eta teh karyawan urang heuh lanceuk rasa mah timbul rasa mah urang maju kieu teh mungkin derajatna karyawan urang mungkin itu doa karyawan urang ngaduakeun mainan digaji ku urang dipake dahar ku manehna dipake dahar ku pamajikanna dipake dahar ku anakna kabutuhan ka mungkin ngaduakeun pamajikan teh anakna ada rasa ketika dia turun tadi itu sok sieun teuing
kompak pada berjamaah ini jadi akang kudu nunggak. Uang pebarengan yang tahajud itu penumpang saya nak. Ulah teu make rasa urang. Teu mikir urang teh gitu. Da asa kergaya we. Mungkin sangat mungkin. Betul perkara-perkara kamu itu merasa teh. Mata kamu dicarioskeun kunaon diaturkeun Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ya di antaranya anjeunna beungan bila mana papangi jeung jelema anu boga hutang nyumput rasa bisa eraeun can bayar. Imam Abu Hanifah mereka kitu urang mah kata wajah oleh tanpa dosa coba bayar henteu jam 2 tahun bang dipelong aja itu geus umat tau pelong itu. Imam Abu Hanifah mah ketika panggih jeung anu nginyeum rumput kunaon rumput main ngacang kandungan mana bisi erang ya urang rasa kitu. Urang masih jeblok ge. Ridho aing ngejak belag jadi turunan sia. Atuh. Tapi pola pikir di mana eta nepi ka kitu atuh. Dunya nabi baca ayat itu. Allah ngadawu wa in kana bila mana manehna can bisa bayar cek Quran doa Allah tangguhkeun kumaha. Kan? Nabi kamawat lah dosa tidak ada Quran. Wa anta sodaku bila kumaha dia. Sodaku kan khairul lakum alus lebih alus. Baru antu tuluan kepada bahwa aku aing daerah tadi. Ukuran teh mungkin aing materi mah teu boga hutang mah. Aing tagih ku aing bahwa urang ge boga hutang sia naon jumlah janji untuk ditepati. Aufu bil ahdi. Innal ahda kana mas'ulat. Kan kalau kada tepati componan janji bakal tanggung jawabkeun di hadapan Allah. Mungkin urang teh atuh ku sabab urang ngabebaskeun batur sebab urang da terlepas neka gitu. Mungkin teu materi, mungkin tidak janji urang poho lepaskeun gitu. Urang selalu berharap metak batur teh minta ampun hampura urang-urang cukup bisa dosa. Mungkin didoakeun urang itu. Aya make rasa mangana gitu. Di raga unggul. Coba teh Imam Abu Hanifah masih wali istri Siti Rabi'ah Adawiyah ya Allah ya Karim. Hiji wangi blus bangsat asup anjeunna numput ceurik anjeunna naon ceurik teh. Gusti. Abdi isin dawuh cokoteun jadi. Urang mah terus supaya ribut. Untuk era. Era gitu era ku bahasa ku balingeun. Salah satu ulama seueur ulama jalan-jalan ke tempat maksiat di gedung anu maksiat nu mabok dan sebagainya kumaha bahasana Gusti ku Gusti di akhirat dibungahkeun sapertos bungahna. Ayeuna ku Gusti teu dibungahkeun di maksiat. Jelema keur maksiat didoakeun. Urang mah ilmu jeung pasti semua dia oge para amal mau. Kubur teu pentingnya beda boleh. Didoakeun anu masih kumaha tah mah di maksiat didoakeun eta diaturkeun gua basukeun kumaha. Diampuni ku Gusti Allah. Mueh mah teh dihampuran ku Gusti Allah. Sabab rasa lego bunga bayar dapat buah barakat sakal kumaha didasan baru Gusti bunga urang mah permoal neraka sia mah sia mah mejeuna ka neraka oge gitu sia mah mata mejeuna hirup seset oge atuh da tara salat tara ngaji hirup teh sia teh ego urang mah
Sebab ketika amanah teu pana. Pana tengah ngilangkeun kaegoan, dua halus teu pana gitu. Ngilangkeun rasa halus di batur, rasa bisa di batur. Mobil dia semoyan gitu. Urang musik. Zaman tulungan kurang, zaman diwawarai heula, geus teu tulungan mah teh. Pan anggar akhirna mah terluas. Da buruk-buruk ke jati papan gitu. Tapi diwawarai heula gitu. Teu suka urang kurang pas atuh gitu kunaon teh gitu. Da mau nganti ka gugu sia mah. Hirupna lian pangabutuh mah kain-kain gitu. Kena ora rasanya tuh punten hapunten paling dihapuran makan kali deui. Atau ada habis itu dijamin, habis itu perkara mungkin dengan salah itu gitu. Urang mau juga pangeran, maksudnya itu urang saling keliling gitu, bisa gitu. Nah, bisa dibalikan kan. Mana ke timur, usaha kurang tepana ke timur, bila mana jelema goreng, tuluy ngayung kana alus, tuluy goreng nih itu citaing yang malila nya sih. Da urangnya tepana. Urangnya tepana teh urang ngalebur dihilangkan, pana teu dileungitkeun kaegoan urang gitu. Pana ka urang eta lah gitu. Eta tinggal eta ngibikana aku Gusti Allah jaman maju Habib Jafar ya Gusti itu aku. Hiji waktu Habib Jafar sahabib Umar Motohar Mas. Gitu. Anjeunna numpak Jimny bagi tukang kegeurah yang milu. Geus kitu jalur Semarang teh kuduna teh ka kanan cek ka kiri, bib kanan udah kiri. Ada yang nangis minta tolong. Dekul berhenti di sini sih. Dekul mau paegang teh kuburan kita Mas euy. Kuburan urang mah Kristen. Nah ini suaranya di sini. Dekul dikaja masuk Islam kamu supaya selamat. Dekul geus kitu. Habib Motohar teh ka hati tahu gitu. Dibuat geus kitu kasih tahu lah teman-teman dan kami bulan eta jam 20 masuk Islam orang Kristen. Urang mah anu can imannya supaya asup geus iman urang. Aji zaman ayeuna geus iman di kubur-kubur teh. Anu geus iman tahlil opor bid'ah udah menucan asup tarik gitu. Ya mana mesti dikubur-kubur. Musyrik, opor, bid'ah. Rasulullah jamaah begitu menjadi eka anu can iman supaya asup iman. Berarti sahaluan berasanya kalian gitu. Mata begitu tulung lagi kudu sapate. Terus muka kecil. Malih haus agak malih haus Islam. Karena diberi mana nama Kristen. Wah, seperti ibadah. Eta dina keterangan betul-betul wae ku Allah meunang rahmat ku sabab eta ubuk minum ka anjing. Cina urang tinggali kemanusiaanna. Dawuhan Allah ge walaqad karomna bani Adam. Ai bani Adam teh berarti semua dek muslimnya. Itu walaqad karomna al-Islam. Ai mana henteu walaqad karomna bani Adam. Betul Adam mah kafir, Yahudi, Nasrani dia teh bani Adam tetap di kemanusiaan mah kudu dihargaan. Anak pun jadi gajah mah kumaha wae tuna urang, mesti usah iman oge da tuna kotel. Nama kan diberi nyium lah. Aing menghajari kata merahun bola aing bidari itu tidak halus gitu. Mesti kalau saya mana mungkin. Sudut kemanusiaan ada sebab dimuliakeun berusaha. Mata kalau teh orang ngeritik kawan, ngeritik di mana tapi kritik mah pendapat. Mata ngeritiknya ketika disebutkan itu disebutkan ngaran gitu. Ayo Firaun biadab. Firaun biadab. Biadab tuh Firaun sangat biadab. Tapi Nabi Musa di Nabi Harun kumaha papatahanna. Awas anjeun mah patahan kudu leuwih bahasana. Awas sampai mereka kasih Firaun tah.
non muslim. Ieu mah kurang pamimpin Islam di kafir-kafir. Tidak tuh seru pada Islam. Biar dahon. Pakula kaulan laina mane sok ketika Firaun datang Firaun tapi dengan bahasa kan kudu lemah. Firaun teh kasar mata kudu gitu kana Nabi Musa. Nabi Musa teh keras-kerasna gitu Nabi Musa keras ngan kurang lancar ngobrolna maka juru bicara nanti saya Nabi Harun enggak dilanceuk. Musa menawan, di zaman eta cocok eta. Nabi Musa nu kerasna, Nabi Musa mah kekeun, tepret, goler hos pae. Nabi Musa mah, Nabi Harun mah itu. Nabi Musa teh, madang Nabi ongkoh. Nabi ulil azmi ongkoh. Nabi ulil azmi rusuh. Nabi Musa teh, Musa teh naon Musa teh? Hadid daun Musa teh peso cukur. Sikeut cerdas Musa. Dina silet, tajam silet Musa teh. Nabi Musa terus Nabi terus Rasul. Terus Nabi, terus Rasul lagi. Ulil azmi terus pangkatna tapi masih kenehnya ilmu. Mana Nabi Musa? Nah guru kasar ke Nabi kurang Nabi Musa lagi terus memulai lagi cik mikir Nabi lain Rasul lain Admi lain semua lagi Nabi Musa kurang lewat ilmu lah besok mikir ayat kecerdasan di surah Kahfi Nabi Musa kasanggup kan Nabi dalam lawan bisi urang can apa pan anu tong wareueun loba keneh pan can dia gitu anu urang can apa ieu masa lupa can apa geus berhenti ayeuna eta sa Nabi Musa tambah Nabi Musa kata terang ayu kalau dia dua ada mah untuk tipe tinggi mana beli kan lebih hidup dan jelas untuk terang itu tentu. Nabi Musa. Junjunan kirana, tapi junjunan itu malu anak Robi jidni ilmu. Bagi gusti kami ya, kang jeng Nabi, harus dijamin kumah ni. Terus mungkin kami ya. Ulang sieun kularaka sieun ku duit Allahumma tawil umurana wasa urang kan mungkin panjang umur mungkin saja dasar jijilah dilancarkan untuk jalan mungkin Gusti Allah mungkin dirasa tina sieun neraka urang mah teu sieun ku neraka sieun teh banyak umur sieun teh sehat sieun teh lagi urang ku neraka mah teu sieun urang ngomong batur gitu pada urang dina sabada wirid ngadoa bismillahirrahmanirrahim la yadru masmihi syai'un fil ardi wa la fis sama detuang itu dengan hati kumaha moal bisa menerima darat bila mana urang selalu eling bebarengan jeung Gusti Allah sama daratkeun mah itu moal bisa nyilakakeun ngarang makhluk moal bisa nyilakakeun bila mana urang konek ka Gusti Allah pengalaman gitu baheula mah teh pati bedaung bentuk terus kalau teu dirah gitu maka iblis setan anu berbentuk jelema anu bahaya iblis itu mah teu bisa lawan setan teu bisa lawan setan mah ulah racun dan gitu ku ngaganggu racun ku jelema mah dibakaran si racun teh duit ada racun diberi duit teh sarana disiapkeun ku jelema setan teu bisa nyiapkeun gitu
judi cek setan teh bisikan judi ah itu bukan duit aya enggak boleh sebuah modal itu payu modalan setan jelema mah lebih bahaya setan jelema setan itu bawa kemampuan mas tapi setan jelema itu lebih bahaya iblis berbentuk jelema eta mah salah satu jeung sokna setan itu mah teu tambal jeung judi tara itu setan jelema maka anu pangmusuh-musuhna anu pangmusuh-musuhna musuh di urang teh naon nafsu urang eta geus malakat geus berjalan itu jika berjalan lagi letih eta berarti sembarangan urang mah kitu sabab ieu mah lain kitu nafsu lamun jeung batu mah mungkin urang bisa tahan tapi jeung nafsu urang teh dina naon bila mana urang geus racu hatta idas samsu badat tarhina bila mana geus jelas eces partela matahari ukuran satumbak anu ukuran satumbak teh satumbak anu da kerajaan teh abdi raja suka jaga dina eta teh tumbak pan gitu ukuran satumbak teh gitu kah ukuran teh bila mana matahari biji ti wetan geus ukuran satumbak itu eta boleh kurang isrok waktunya kurang 5 menit atau 10 menit gitu. Karena duha bisa kabagi 3, duha langsung ada duha. Aya duha jam 8, aya duha jam 11, nu utama duha jam 11. Nu paling utama nama. Jam 11, paling jam 7 mangga bener, sampai jam 11 tapi utama nama lebih ke jam 11 tapi utama pisan. Itu dia bisa tos duha disambung urang kunaon ku kailurah. Kayak lunah teh kalau siang saja di lohor ti jam 11 di kalohor namina eta kae lunah koe lunah lain kae lulor mah jam 2 kae lulor itu lain kae lulor kadang-kadang urang sok saya makruh teh bila mana geus datang waktu urang ku kulem tahu kumaha dina salat duha di antawisna salat duha anu katampi ti buya mah 8 rakaat kan dina 2 salam eta nama motivasi eta gitu 2 rakaat salam 2 rakaat salam jeung 8 rakaat dina 2 salam. Doa lah, itu baca minimal 3 kali. Eta teh jangan laksanaon salat duha teh lapak kalau manduha doa pakir jelema salat duha jeung makanna dilaksa dina dosa. Ieu bubukuan urang teh pan. Itu bila mana urang salat duha teh berarti urang teh syukur kana bubukuan urang. Sawadee saudara. Ini paratan dia bukuan orang bukuan teh 313 buku orang teh bukuan teh itu soal eta mah gitu. Tah eta dikiparatan kunaon ku salat duha. Dina sabada salat duha baca urang Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kampung Rabbi gfirli warhamni wa tub alayya tos Rabbi gfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim innaka antat
tawwabur rahim. Rabbi ghfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ghfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Bisi pada 2 rakaat eta 40 eta. Rabbi ghfirli, Rabbi mugi Gusti ngapunten li ka abdi, Rabbi ghfirli hapunten abdi. Warhamni mugi Gusti mikawelas mikadeudeuh ka abdi. Wa tub alayya mugi Gusti nampi tobat ka abdi. Innaka sasna Gusti anta tegasna Gusti eta at-tawwabu dat anu seueur nampi tobat. Ar-Rahim tur anu maha mikawelas mika asli. Jadi lempengna kumaha urang kulit eta teh hiji hayang dihampura dosa, 2 hayang dirahmat, 3 hayang ditapi tobat gitu. Kumagi Allah anu seueur nampi tobat, ujung Allah anu seueur ngarahmat. Rabbi ghfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nepi ka bila mana urang salat subuh. Salat subuh tulis isra, terus isra urang duha. Adukeun di urang jeung anu henteu eta mah eleh urang. Nepi ka jam 9 kudu. Batur mah memeh subuh geus kieu urang mah salat subuh heula. Memehna kok qoblah heula nya. Memeh subuh kok qoblah heula. Lamun apa urang kana qoblah pe kedep di masjid, kedep di imah qoblah subuh dibandingkeun jeung dunya seusina mahal keneh eta. Salat subuh komo atuh ku fardu. Salat urang adzan subuh tulis salat subuh sebarakaat 2 rakaat Fatihah kuliah Fatihah alam nasroh kuliah rakaat kahijina, rakaat kedua Fatihah alam tarokul beres uruk salam maca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40. Bahkan eta mah aya nu anarna panjang ada. Saya tahu urang kebian kita. Salat subuh teh salat subuh teh naon ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Sabab lawan yaitu di antara adzan jeung qomat bila mana urang ngadua moal ditolak dua urang ku Gusti Allah ketika urang ngadua di antara adzan jeung qomat teu iman di masjid itu. Amun teh teu kaburu lawan teu kaburu di masjid. Salat sunat urang tong ngaran jawaban fardu ngadu heula. Ya hayyu qayyum la ilaha illa anta. Ila urang sejenak itu. Sabab aya keterangan di antarisna gitu. Antara adzan jeung qomat di antarisna teh moal ditolak duha. Cinta tenang. Nah, atuh mah bener. Kalau mah sedang berat. Susul coba. Itu dong, Robin, Firli, warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Salat fardu turun rawit wirid geus wirid ka panitia bila mana teu kabul urang tahajud amakeun pada subuh anu abah teh ka lawan bismillahirrahmanirrahim 40 juang ya Rasulullah Fatihah tu 7 qul dua hiji kul al-falaq 7 An-Nas 7 mana 7 ya Allah ya Nur ya Aku ya Mukmin. Ijazah di Abah Cibantar. Bismillahirrahmanirrahim beli kapan bisa canjarakeun 40 hiji
Sayana urang upami tos tahajud dah, kan upami urang teu keujung tahajud pada subuhnya. Bismillahirrahmanirrahim 41 kali Fatihah tuh 7 Kulhu 20 hiji Al-Falaq tuh 7 Anas 7 doa 7 Ya Allah, Ya Nur, Ya Aku, Ya Mubin. Ya Allah, Ya Nur, Ya Aku, Ya Mubin. Bila mana orang boga wirid, eta heula ka baca kah. Gitu ya. Bila mana orang deui wirid dua eta baca heula kah. Ya Allah, Ya Nur, Ya Aku, Ya Mubin eta penolak jin gitu. Jin bakal jauh moal ngahodaman ka urang. Bila mana maca eta. Ari wirid anu kahodaman jin kumaha? Wirid nu kahodaman rasa kahodam wirid tapi jin. Gitu. Bila mana urang wirid dari kadu ketika urang kahodaman ku jin kumaha urang sok dilahormat. Bila mana teu dihormat kasinggung eta wirid nu ada jin. Jeung sapalina kahodamna jin mah loba nyanu loba pamajikan. Tina sapalina anu teu tahu ya. Khodam jin gitu. Gitu urang teh wirid aya kumaha tapi teh urang teh gila hormat ku batur teh lamun teu hormat teu teh teh supeuh teu geura luwih buat. Eta penolakan teh urang memegang doa teh ya Allah, Ya Nur, Ya Aku, Ya Mubin. Sabab keur wiridan teh seungit ku jin teh urang teh. Seungit komo urang peuting-peuting wirid seungit jin teh dah nyom hayang naon teh sia teh. Allah. Jika naon? Jika ngamegeti awe nu ngajuru. Mata kolotman yang ketika pemajikan ngajuru buta getih kudu buru-buru diseuseul ulah dipetingan disimpen di luar ka kita. Seungiteun Mas. Ketika urang weuing peuting-peuting teh jin nyanyo hayang naon aya si jin. Tah, da gua teu moalna ngarasaan mah khodam wirid pada mah khodamna. Anu paling sangat menonjol mah kitu. Bila sok bila hormat urang. Jadi lamun teu dihor, teu dialem, teu dieukeun teh urang teh amak teh. Ku aya sakasinggung ka batu itu. Masuk kudu kontrol. Eta penolak teh. Ya Allah, Ya Nur, Ya Aku, Ya Mubin. Bismillahirrahmanirrahim di 40 di Al-Fatihah 7 Kulhu 2 Al-Falaq 7 Anas 7 Ya Allah Ya Nur Ya Mubin 7 Abah Cibantang. Mudah-mudahan eta mudah-mudahan urang cing kacepetan barokahna saja gitu. Kumaha terujinya eta abah jalus masyaallah kasobaran lah kadang gitu. 20 masa urang teh sobaran mudah-mudahan urang kacepetan ku sobaran. Ngeureuyeuh perjuangan kumaha masyaallah. Eta anu biasa tahajud urang wirid eta upami teu kabujang tahajud badasu. Ini biasakan bola jama ulah mecakan. Ayo mecakan dia ulah mecakan juga. Stres. Terus subuh Allah karasana. Kan Nabi bieu sukses sebenarnya 23 tak. Ieu urang dari kulit saminggu. Kan Nabi teh Nabi Musa ngadua teh di jamaah 40 tahun teh Nabi Musa teh kana. Aya urang Nabi Musa lain, Nabi lain. Karek saminggu Musa ngatal. Alasan. Naon aing wirid aing cager ka degree. Teu jelema biasa bager ka aing ka di Korea. Naon turunkeun. Apa eta teh urang tidak teh buat lebih teh kumaha teh urang teh hayang buat Ka'bah, teh kumaha perjuanganna bila bala urang loba gogoda tahan teh teu berarti teh. Biasa urang teh sobaran gitu, rasakeun ku urang teh gitu. Ningkat teh lain ningkat pendapat teh suku-suku ningkat pendapat tapi ningkat teh kasobaran urang teh urang gitu. Lu tadi mah kepisan, duh ieu
dikesakeun kulit ieu mah leungit pisan ya keheula. Ieu mah kakabeki mangprang. Ieu mah aya ulit coba sama malisan ukur sana teh mah digaplok apa lain. Soban teh kusuda mah tiis lah. Ti asal apa? Payet, tuluy tiis. Diomongkeun ku batur tiis, dipuji ku tiis. Teu pengaruh tiis lah. Mun ceuk kusuda mah gitu aja repot. Tiis. Boga gawe tiis, boga gawe tiis, boga duit tiis. Teu kecewa maksudnya itu. Ayo urang pan, henteu kecewa lisan diomong-omong. Mending hate pan. Parang tah anu asalna tidak kesobaran urang teu kuat disampaikeun kulisan ayeuna mah euy henteu kulit teu lisan mah bisa nepeh lah teh eueuh berarti teh mah aya perlu nanya. Engke mah moal jadi naon eueuh tiis. Sobar mah tiis, lamun di domah amis. Dipoyok ku batur oge ieu mah bagaikan gula bagian gula telapakan teu menonyo teu katingali fungsina teh gula mah gitu. Gula jeung teh deui naon? Tara gula manis. Gula jeung kopi? Kabeh sirup-sirup sudah gulana ka bawah teu. Tapi perananna gede nya. Tapi perwah penyakit kalau gula itu bagoreng. Ieu teh ka majikan teh aing teh ka majikan ka anak ka tetangga kadung teh alus dulunya sekali teh ke di expose tah kitu. Keun teh gula ai kausan mah teu karasa kudu luhur ku babaturan ku tetangga teh kitu bakal gorenganna masyaallah kitu. Aing teh nganyukeun ke saya teh asa tuh sekali mah perbatu dibere mah ku aing ngomong-ngomong geus gula. Gula besi tinggal bangunan lebih kali 50 tingkat tuh tingkat kategori itu besi itu tapi sangat detailnya berperan sangat menunjangnya tiis aku cuma bisa amis mah tiis lah tahu wili gede diantusna mudah-mudahan ku Allah Tuhan diberkahkeun enak sakepul gitu keun lamun teh mah hujan teu ngagebret oge ulah tijibran aya keluar memeureunan aya ngapro lamun kape cerita tah kape cerita lamun bahasa teh mah lulu berak lulu berak kape cerita kita manaki Abah Bisri Samsuri Ramana Gusmus sanang lagi mas komo habis ya samanya kita dina keur ngaji dina keur ke jamaah masjid dan kumaha dialus teh bujung-bujung habis ya samanya telah ketinggalan itu bujung-bujung habis namanya ilmu lah, ilmu lah ketika ngaji, hiji orang kudu ngagungkeun guru, kadua orang kudu ngagungkeun kita, katiluna ngagungkeun musonif. Kunaon lah, kaulah tilunya, gitu. Mata kaulah tebu, ketika kaulah teu ngaji teh sebagai teu ngagungkeun ka guru teu ngagungkeun ka laki kita teu ngagungkeun ka dua kana musolih alat nepi ka ngabuahkeun gitu bisa nepi ka eta teh masyaallah kitu eta lalakonna teh kaula bujang-bujang baik gitu komo telat samunnya kencan sababna tinggal aya dasarna aya Indolis sholat kobra sholat nungguan sholat
sampai sholat halus tuh. Urang sholat maghrib nungguan di isya halus kan? Atau kias ke dia urang kana kehalusan. Kana kehalusan. Cing kira-kira lamun teh mah jadwal urang digawe jam 8, setengah 8 urang sambil kumaha. Cing kumaha kira-kira. Tuluy urang teh. Bakal paling hari tidudungan. Tapi urang jadwal jam 8 mimiti jam 8 lebih 5 jam 8 lebih 10 itu mah setengah sarapan pan kok tinggal jam itu tanda udah gitu dong tapi urang Sunda mah pede teuing jeung usum bacet oge gitu jam 8 teh nya teh di mana setengah 8 biasa setengah jam gitu jam bacet geus bacet bituban bituban ditambah mogok betul. Kembali nih. Tadi naon gagancangan tisetan awas sakur urang anu tanpa perhitungan. Anu ceuk bahasa kolot mah gentas gedebug gitu. Sok gampang etalon di antara teh gitu. Teh datang teh tisetan sok kiaskeun ku urang. Ketika urang sifat rusuh teh datangna teh saya ngan aya nu kudu rusuh deui kitu di antarana teh ya kudu eta kudu rusuh mana rusuh bila mana berdosa segera tobat eta kudu disegerakeun tuluy nguburkeun 5 eta gitu al ajalah minas syaiton ari sifat burung gusuh eta datangna teh saya sok bandungan sifat burung gusuh mata jadi mana rati sabab saya ulah lebih ka jelema cilaka. Pemuda tabrakan kuma-kuma teh burung gusuh lah da jarang aki-aki mah kekebutan. Lu pemuda nu korban dua aja eta sifatnya burung gusuh. Tuh urang barang gawe burung gusuh. Gancana mah ganca ngadeng. Nah tadi mana eta mah anu 5 tadi kudu diseu mana anu kudu disegerakeun mah harus kamu buru-buru. Naon ukuranna pinten kesel. Ukuranna mun urang boga hutang kudu disegerakeun. Sabab amal ya urang satu untuk urang can mayar tajang anu boga hutang eta teh untung teh. Gitu. Tak si mas mah atuh mun mayar naon aing elmu teu boga amal teu bisa lamun nganyuk teu mayar nuhun Gusti dipangotakeun eta jadi sakur-sakur anu nganyuk digawe sunat ku mas bagian teh Adi Aceh boga pakuat pakai di mana-mana kumaha teh di antara teh aya pemerintah teh kumaha teh eta pira ku teh atuh dipangmawakeun dipangwiridkeun dipangwakeun wiridanana amal ya teh jangan eta satu untung cenah eta bejeung saena urang ulah oso bila mana batur alus ka urang buru-buru urang kembali ke keharusan teh bila mana berbuat urang batur ingin keharusan ka urang buru-buru ingin keharusan ka maehan ulah dideung mungkin numpuk ting keharusan sabab keharusan jelema eta mah kitu kerja kana hati bila mana jelema geus tangan budi aduh masalah mata cek Imam Syafi'i mah bila mana batur yang keharusan ka urang sok urang buru-buru bulat balikeun ni keharusan urang naon urang kemampuan bisa urang hanya gitu ulah dideung sabab eta ke berurusan aja jeung hati geus tangan budi mariweuh deui lu aing dipirakunya si eta oge patuh gitu ini karena Allah bakal di antara sabab lamun kagorengan batur mah sentuhanna kana badan kalusan batur mah kana hati kana badan mah dikadek obatan eta nya tapi kana hati mah tuluy sieun ka payah oge
kautangan bumi. Mata kudu disegerakeun eta itu. Bila mana batu ka mun kausan sok kemampuan urang naon. Mun ka kausan anu seimbang di antara. Naon atuh nya termasuk urang anu ngeukeun dan sebagainya busa bahasa oge dia teh kausan. Ketika batu bura beure teh kurang lu doakeun kumaha teh kausan mah. Gitu. Sesuai jeung eta. Bahkan alus keneh tengah hiji mending keneh papisah. Contoh, bila mana urang ngahiji jeung jelema anu bageur ka urang tapi urang teu kaburu ngaji acan alus keneh papisah jeung jelema anu bageur ka urang tapi urang kaburu ngaji. Urang boga balan bageur ka urang, tapi urang kaikat teu kaburu ngaji. Alus kene urang papisah jeung bageur eta tapi urang kaburu ngaji. Sabab eta kabageuran eta tadi teh sasaranna mah kanaha? Kanaha hati sasaranna. Mana di ukuranna? Bakal beli kana manfaat daripada rerejeungan. Rerejeungan we di eta urang ketok. Ari manehna mada beunghar aya kaalusan teu ngaji jeung mana bisa sodaqoh hayu urang. Sodaqoh teu ngaji henteu. Kados teh. Aya jelema kumaha teu perhatikeun jeung rupana korang tapi ngaganggu urang kana ngaji teu kaburu ngaji alus kene tapi bisa. Alus kene teu ngaji teh rasa. Orang kadang-kadang masuk balakat ketika orang buka babaturan, ketika buka dudungan, ketika ya orang matikan kuma-kuma tapi orang ngaganggu pada kegiatan cek setan mah pan kena, cek nafsu banyak, mending ngaji, mending hiji ngobrol di babaturan, beri duit beri cepet, udun-udunan, kopi tahun, barang-barang. Udah cepet, bisa. Genah kan? Cek nafsu mah. Cek setan, cek mana kayak mana orang itu. Jangan namun. Kau keuntungannya kamanfaatan. Orang halusnya tapi isi boga-boga Tuhan itu benar pisah. Dorakanya hijina.